Lur, pribados dek nyarita ieu teh. Urang ngadongeng we nya, heuheureyan. Carita Mang Jana jeung Mang Emen. Tah. Eta dua jelema teh tatanggaan. Jeung sok pasea we eta jelema teh. Dua anana teh eta. Awalna teh silih sindir, papanas-panas. Lamun Mang Jaya ngecet imah, Mang Emen nurutan ngecet imahnya. Lamun Mang Jaya meuli mobil, Mang Emen ge embung eleh nurutan meuli mobil. Tah hiji waktu pas arek tanggal 17 Agustus, duh aya motor nih asa garandeng kieu. Maklum si jalan euy. Pas tanggal 17 Agustus, arek 17 Agustus ya, Mang Jaya teh nyieun spanduk gede panjang, tulisan teh Indonesia tetap jaya, dipangpangkeun di hareupeun imahna teh Indonesia tetap jaya di spandukna teh nya. Ai si Mang Emen teh panas atuh, main ge embung eleh nyieun spanduk leuwih badag ti spanduk Mang Jaya, ditapelkeun hareupeun imahna. Tulisanna naon sih? Indonesia tetap emen.